Abah Ican pindah ka budak gaung. Asia anjing mana juga nu geuleuh ka aing teh. Aing keur nyari kelas si Gaum jeung si Wani ngagogoreng ABG anjing. Emang goreng sia mah. Astagfirullahaladzim. Aisyah teh teu nyeri hate ngagogoreng ABG. Henteu aing mah. Nah aha. Iya, we nu nyeri hate mah. Aing budak gaul ayeuna mah. Pinah sia anjing teu nyangka. Cuy anjing. Pinah anjing aing sorangan goblok. Anjing pinah. Goblok. Iya bener geus Sia jol kahasut. nyiduhan goblok jol ini jol Aisyah nyiduhan. teh kahasut kucing jelek burung. Cudi aing anjing ABG ABG anjing lah. Aing gaul. Budak gaul aing mah. Atuh aing batuna saha? Teuing sia neangan sorangan. Bawang hiji. Anjing sia bener anjing. Perguruan teh kieu sia mah. Bawang bawang hiji. Nah, bawang Hidup. itu kana bawang. Hidup. Eueuh. Tiduh anjing. Nah, aing tadi sia teh ngajak. Dia menye-menye anjing abe ah. Bubarkeun anjing ABG teh gitu. Iya, sia mah jadi kitu anjing kabawakeun batur. ABG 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 we anjing. Anjing kahasut si goblok mah. Eueuh eueuh eueuh. Ciduh Abong mah. Ya mah abongna aya 400 pintu ujung ciduh we ka aing teh nya. Aduh. Sia. Eta mah. Amun rek nyiksa ulah ulah nyiksa aing sia teh sok teangan balad. Aing pokona benci ka ABG penting ayeuna mah. Heuh aing pindah ka gaul atuh yuk. Aisyah nuturkeun. Siapa nih ini ya? Goblok sia mah.